Jir. Madep kieu pemandanganna euy di Cimanggu, Pasir Panjang, Desa Cipeuteuy teh. Trek jalan ge cocok ya ke off-road cross ya. Yang ah hayang nyahona kumaha jalanna ka ditu. Ah, well. Edan pisan pemandanganna euy. Aduh. Nah, John euy. Jadi asa mulus beuteung ya. Aduh, ieu mah kuat hayang ngising euy. Ah, gimana John jeung neangan paciringan di dieu John. Ah, sugan belah ditu aya. Aduh, teu kuat ah. Aya saung, sugan bisa milu modal di dieu nya. Ah, kuat, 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 John. Ah. Anjir. Motor euy. Ah, aing. Kapita euy teh kana motor. Rayu ieu nya. Tingali ah aing ah. Anjir. Wah. Mantap kieu motor ya. Jika anjir aya kuncina. Aku aing. Padok sia aing wah. Aing. Aing pan. Lagi aing ajaran ya. Sama aing sabun ah. Cangkung ieu teh anjir teh. Aing kekeraan kamu motor kieu ya. Cikan ah. Aduh. Dasar aing mau belag leumput dan sistem motor gigi aja. Aja lah. Mang, motor di Panog ya. Aduh. Ngemplong euy, ngareunah ieu aduh. Alah, alah. Motor urang euweuh. Wah, John. Kemana, John? Wah. Ieu mah aya nu madog ieu mah. Aduh, euy makanya meunang minjem deh eta ge motor. Ah. Alah. Pae motor teh. Beak bensin suka motor halus kieu beak bensin. Ah, aing mah. Alah, euy. Naon nanya euy. Duh, kemana ieu motor? Aduh, aing piraku balik kudu ngadaprak leumpang. Woi, ah, wah, eta motor kuing. Lu Eta motor uring. Astagfirullah, cadel kieu. Wah, motor urang. Jagoan kamu aja. Woi. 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 Puas hakan tas ya. Hakan kita jutruk ah. Ampun. Nas ya. Ampun, eh, jauh, eh. Kami euy. Hakan.